Merugi belah nanti mondok merugi be. Naon karugianana ganjaranana masya Allah. Coba bay bayangkan ku urang ninggalkan indung jeng bapa nukunyana dipake kacinta. Sahanu teresep ka indung bapa. Ninggalkan dulurna kakak adi teteh. Beuh rindu jasa teteh. Ninggalkan kampung halaman. Begitu keluar tiba bedak lawang. Nyawa siapa bedak lawang? Berat jasa teteh. Masya Allah diantarkan ke pondok. Terus mondok ngaji. Ya nu dua mah paliter jenek kiai sakola ieu bodoh jasa kena mondok bae tangkorak sia. Nu bodoh titah mondok. Mungkin nu pinter ge hareseh ngaji ku mun nu bodoh. Eta geus kararitu bae salah kaprah jasa. Tah ieu mah budak anak aing pinter jasa moal disakolakeun moal dina kena mondok. Nyana pokona mah eta tekad bulat nu kos kitu. Saha nu nyaho indung bapana salat teu bagus, puasa teu bagus di akhirat teh kulantaran boga mas ngaganjaran mas antrenkeun anak. Ih. Begitu ditimbang salatna coba jore, puasana coba jore. Coba nanaona coba kabeh jore. Tuh jorojol be anakna, aduh malaikat sori. Ini bapak saya, ini kan waduh membiayai saya bisa baca Quran, bisa sholat malam dan lain sebagainya. Ini kan gara-gara bapak saya protes kalau bapak saya dimasukkan ke neraka. Tidak bisa, kalau bila perlu bersama-sama dengan saya ke neraka. Kalau kaki itu waktu cek malaikat ya, usulkan ke Gusti Allah, bagus ke sorga ke mereka. Tuh, Masya Allah, Masya Allah. Ini ganjaran masa tren gentay pohara jasa. Santri teh eta teh keur ngalalana keur hijrah neangan ilmu syariat mulia jasa jadi santri. Urang nu teu pernah nyantri, rugi engke di akhiratna teu pernah boga ganjaran hijrah. Santri mah waduh cukup jang ka surga ku mondok doang teu kudu ngaji di pondokna. Geus asal mondok wae geus eta surga eta anu ngabiayaanna surga, masyaallah anu ngadoakeunna surga. Emang kumaha kitu mondok? Ada mondok teh hijrah teteh bu atau uzlah, masya Allah, masya Allah. Dek bacaan Al Quran, bacaan hadis, bacaan kitab-kitab ulama menang nyutik tina hadis jeng Quran. Mulia santri teh kadalena kurang rudi izuk-izuk teu mandi. Kadalena doang teteh, masya Allah. Padahal mah darajatna luhur jasa. Pokoknya nu teu pernah mondok merugi, wek ajen ngukum aja rugi. Duh jenek kiai kulik wahayang gorimon mondok atuh sia. Pondok warji jeneng geus boga anak bawa anak ka pondok mantak kunaon bawa anak ka pondok terus satu jeung jeneng kumaha jeung namun pamajikan mah jeung anak ditinggalkeun ngan kawin deui bari pondok tanggorak sia yeuna geuntu.